Alhamdulillah nahmaduhu rahman syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim summa qasat qulubukum mim ba'di dzalik fahiya kal hijarah aw asyaddu qaswah. Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Imam Ibnu Hazm beliau pernah menyampaikan ada dua harta yang tidak pernah kita itu akan miskin kalau kita memiliki. Jadi kalau Bapak Ibu memiliki dua harta ini, maka kita itu tidak akan terasa miskin. Dan kita tidak akan dimiskinkan oleh Allah. Kata beliau, as-siqatu billah. Jadi hartanya itu. Jadi ibu, bapak, kalaupun kita bekerja dari mulai pagi sampai malam, kalau kita tidak menemukan yang siqatu billah, maka orang ini akan selalu miskin. Kenapa? Karena orang lebih baik dia penghasilan kecil, tapi dia masih taat kepada Allah, daripada dia itu penghasilan besar tapi ngelepaskeun taat ke Allah. Bu, aya jalmi nu gajina puluhan juta, ratusan juta tapi eureun salat. Mending keneh anu biasa we tapi salat masih dipigawe. Nah, ujang meni teu salat da ieu cenah lebar bisi pagawean ku batur. Nah, ini orang ini sudah melepaskan as-siqatu billah yang begitu. Apa Ustaz as-siqatu billah itu? Dua. Nu kahiji yakin rezeki mah geus diatur ku Allah. Anu kadua naon? Ibu bapak tidak berharap milik orang lain pindah ke kita. Eta siqatu billah teh eta. Urang mah bapaknya ibunya tos yakin lah rezeki mah tos diatur ku Allah. Nu kadua tong hayang milik batur pindah ka urang. Naon sababna? Sabab lamun milik batur pindah ka urang can tangtu urang siap sakitu we. Ya, coba ibu, lamun aya bapak ibu anu gaduh kapal terbang, terus pindah ka urang siap gitu. Lah. Siap lagi kumaha? Nu kahiji neuneunan di mana? Ya, terus sigana lamun boga kapal terbang, cenah mun gaduh pesawat terbang, sigana abdi tinggal ka ditu ka dieu teh ngageleper geheul. Cobi geura dilegok loa neuneun kapal di mana? Ya, punten punya sakapeung boro-boro kapal tinggal di boro-boro pesawat roda we hese anu ngampihan. Karena apa? Tiap orang kemudian tiap rumah dia tidak memiliki lahan. Begitu kita simpan roda kita saja di depan rumah orang lain, kadang-kadang piomongeun sakitu we atuh. Ibu bapak punten abdi kaleresan bumi na dilebet cenah teh lebet roda bade nitip we di dieu lamun abdi tos icalan da jolgan tawang teh atuh boga imah. Naon cenah ibu tingali naon ngahieuman imah abdi atuh cenah. Dia naon ditaguhkeun roda leuh mun rodana pantes jeung rodana teh geuning punya lamun dipelong teh hoream melong. Karena apa? Ini aja begitu. Makanya kenapa? Karena yang dua ini kata Ibnu Hazm ini hebat sekali. Satu, ibu bapak rezeki geus diatur ku Allah, yakin akan didigalon. Nu kadua milik batur tong pindah ka urang. Tong kudu hayang pindah. Kenapa? Karena tadi kita belum tentu siap untuk mengelolanya. Nah, proses itulah yang harus dibangun. Proses itulah yang harus dibangun oleh kita. Puntennya ibu dipayun, bapak dihanap. Aya susu di dieu, tong hayang pindah. Ya. Naon sababna mun hoyong susu ngadamel nyalira. Kenapa? Daripada nu ieu dipindahkeun cantang teu ridho. Saya sering ngomong di mana-mana, punten bunya, saya sering ngomong di mana-mana. Kade budak tong dititipkeun ka nini jeung aki, bisi nini jeung akina nyekel budak kesel. Kenapa? Karena lamun murang kali dicakal ku nini jeung akina, tapi ngurusna kesel si budak teh sok bau. Si budak teh sok bau. Nah, Ustaz jasa kitu. Karena di manusia itu dia memiliki dua. Yang pertama adalah apa? Tubuh kasar. Tah ieu tinggal. Ini namanya tubuh kasar kita.
Yang ini setiap orang nanti akan terlihat. Ini yang disebut dengan tubuh seluler. Lamun ibu bapak gaduh HP, tak iya casing, ngaranna tubuh kasar. Cobi lamun caroge nelpon ti Palembang atau nepi ti Jakarta, katinggal teh jalurna nepi ka dieu. HP nama Pak dicekel ke orang. Tapi kenapa suami kita, anak kita yang dari dua atau dari jauh, lalu kemudian nyambung begitu ditelepon, Papa lagi di mana, ayah lagi di mana, nyambung bu nggak jawab karena ada tubuh yang kedua disebutnya bioenergi yang kita tidak terlihat mata awak jelema model HP. Hiji aya nu katingali disebutna seluler, nu kadua aya nu teu katingali bioenergi. Nu teu katingalna naon? Eta geuningan bisa nyambung. Cing ibu lamun ngaWA kasim kuring, jalan ka mana eta WA? Nya ngingicui ka ditu, sigana eta menggol heula dilila eta WA nya non tepina ngaWA jam 6:30 datang jam 20 jam 8 anjing. Cing ka mana heula mengkolna? Moal. Kenapa? Kalau ibu bapak WA saya jam segini, itu langsung sekian detik langsung tiba dan langsung disadap klik. Oh iya saha? Oh di legok loa Ustaz terus do gimana? Pan ngawe ana lain ti penting. Bieu ngawe ana ge nya dibuka. Kenapa? Itu langsung tiba. Apa yang membuat orang itu cepat? Ibu bapak bisa menyimpulkan. Awas, tubuh bioenergi atau yang disebut dengan tubuh yang ada di dalam yang tidak terlihat itu lebih cepat sampai dibandingkan selulernya, dibandingkan ieuna. Nah, itu kan Ustaz teh nuju nerangkeun hate jeung awak ieu teh. Cobi punten sakali deui, lamun ibu caroge bapak, kemudian bapak suami ada di mana, ibu ada di sini. Kalau ingin bertemu tubuhnya yang kasar, ini kan perlu waktu. Betul kan? Perlu waktu kan? Pak nuju di mana? Iya cenah di dia di asem, geus tentu kade keula atuh cenah kudu lempah. Atuh gawas cenah tinggal di WA-na geus tepi. WA-na geus tepi jelema na encan. Karena apa? Berarti yang lebih kuat itu apanya? Nah, jadi nu leuwih kuat mah ieu tah. Bu, hate jelema nu leuwih kuat mah lain awakna. Awakna mah can tepi tinggal ibu hatena geus dugi. Jadi kalau ibu bapak berdoa itu lebih cepat sampai. Kenapa? Karena berdoa itu kan kaitan dengan apa? Dengan hati. Dan doa mah lain kan jeung kaitan jeung awak. Makanya kenapa Rasul menyampaikan kalau beliau itu mau menyampaikan, kalau ingin ngomong, dia itu selalu diawali dengan zikir. Kalau tidak tahmid, beliau bismillah. Sampai ada begini, kullu amrin dibalin la yubda'u bismillah fahu abtar. Sesuatu yang tidak diawali dengan bismillah, maka itu sia-sia. Sebetulnya bukan kalimat bismillahnya saja yang luar biasa. Kenapa? Karena orang kalau sudah mengucapkan zikir itu hati nyambung. Sok da ibu lamun usah di dia. Ibu, bapak, begitu ada kiai, ada atau dai, innal hamdalillah dah jol getar hadirnya. Jo nyambung jeung hate. Bismillahirrahmanirrahim jo nyambung. Kenapa? Kalimat ini untuk menghubungkan sesuatu yang ada di dalam. Saya menyimpulkan awak malila tapi hate magancang tepi. Mata lamun goreng hate bakal leuwih tepi ka ditu gorengna. Ibu mah banget lila kudu panggih heula nya jeung beungeut itunya. Tapi goreng hate geus tepi langsung. Nah, itu masalahnya. Jadi atuh nu diberesan teh kudu naon? Tah eta lain haban we atuh beungeut. Ari haban we teh kaop aya kokoloteun di gitu diparut. Teh kaop aya ieu roromihun geuwat ibunya tingali diragaji. Ningali. Tapi lamun hatena bermasalah mah teh sugan hare-hare we jalmi teh. Padahal yang cepat menghubungkan manusia itu di mana? Kolbunya. Makanya ada judul bab yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali, judulnya adalah apa? Jadi alamatu qaswatil qalbi, ciri jelema nu hatena rusak. Nah, begitu kan. Ada ciri orang-orang yang dia hatinya bermasalah. Ya, ciri orang-orang yang hatinya itu kemudian apa? Dia itu bermasalah, punya problem. Kenapa? Kenapa Bu punten? Lamun awak tinggalnya, lamun awak rusak dokterna loba sakitu we. Tapi lamun jelema goreng hate hese dokterna, sok milarian ka apotek aya teh obatna. Da teu aya, punya tinggal. Mun ibu ka skincare aya tinggal krim pagi, krim malam, kemudian blush on. Blush on, atuh blush on aya keur siangnya. Cobi ayeuna aya jalma hasud naon ubarna.
di pilarian dikitun mananya nya krim hasud nya mana sebenarnya ieu kamu anu medit ieu sebenarnya sugan we aya pel medit teu aya eta teh. Karena apa? Karena kalau dokter luar itu gampang obatnya, tapi kalau dokter dalam hese da kudu diomean ku sorangan. Tapi semua orang fokusnya ke mana? Kaditu. Semua orang fokusnya ke sana. Inilah yang disebut dengan bioenergi. Jadi kekuatan manusia itu sebetulnya di mana? Di ini. Makanya ibu disimpan di dia ku Allah. Nah, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Inna fil jasadi mudghah. Ada satu bagian di dalam tubuh kita itu darah yang apabila darah itu beres kabehanana, lamun darah eta ruksak kabehanana, ala pahya qalbu teh al qalbu teh di dieu. Qalbu mah paling dia tinggal. Nya upami sim kuring paling dia lamun ibu belah kanan, lamun sim kuring belah kiri, disimpen ku Allah di dieu. Sageung kumaha sageung kieu. Coba sadayana ngeupeul. Muhun tah keupelan ibu bapak teh sagede jantungna urang. Tah jantung urang mah kieu we tinggalkeun. Tah engke lamun otak jami engke hijikeun dikitu. Tuh. Nya kan otak gitu kan bentuknya begitu. Naon sababna gua dihijikeun jantung mah sageung kieu. Lamun ayeuna badag awakna badag jantungna. Ya, lamun peot jantung lagi. Kan bios punya da badag jeung peotnya jantung mah da tenang tukeun jerona. Kenapa? Keur naon ayeuna jantungna badag ari jero hatena jero kolbuna ruksak. Mending keneh parareot we tapi alus. Ya, kenapa? Karena itu sageung kieu, murang kali sageung kumaha, sageung kitu. Kieukeun we kepeulkeun sageung kieu jantung urang. Saya belajar dulu di NLP di NUR ataupun apa di kajian tentang otak. Ini ternyata tidak besar. Sageung kieu disimpen ku Allah belah dieu. Nang kita lamun nyeri hate beak kabehanana awak. Neng kunaon eta cenah meuni begang. Nya abdi teh nasa nyeri hate tingali. Jadi anu nyerina hate anu begangna awak. Awas Bu, tapi teu sadayana jelema nu begang eta teh nyeri hate, malahan aya nu sok nyeri hate ngadon awakna teh buleud. Naon sababna? Da eta mah pelampiasanna kana botrang. Ari nu ieu mah pelampiasanna kana ngahulang di imah, jadi ngapegangan awak teh. Nu ieu mah hapan we dahar. Teu kaop ningali boboko. Nah cenah meni rampus kitu nya cenah nyeri hate cenah abdi teh. Rek ngalampiaskeun eueuh na salaki aya sangu kana sangu cenah abdi teh. Ada yang begitu Bu, ada Pak. Kenapa? Karena ini tidak menentukan bagaimana kondisinya. Itu hebatnya luar biasa. Nu nyerina segede kieu anu ruksakna awak kabehanana. Ya Allah, nya ku Allah teh dipasihan eta dan ternyata sebesar ini disimpan oleh Allah sebelah sini. Itu namanya jantung. Awas Bu, jantung mah setiap hari berdetak. Makanya setiap detik dia itu bergerak. Makanya selama ibu berdetak begini, rezekinya masih ada Bapak. Kenapa? Lamun Bapak Ibu kikian keneh, ini sebutnya detak. Detak itu detik jantung. 1, 2, 3 kikian keneh mah aya rezekina. Tapi lamun jantungna geus bermasalah, eta jami loba panyakit, eta mah wayahna we. Naon sababna? Kikian ge anger we. Malahan ada orang yang dia detak jantungnya cepat begitu, lalu kemudian setelah dicek ternyata apa? Ada sesuatu yang mengganggu pikiran dan hatinya. Paham ya? Nah, itu kuncinya bagi kita semuanya. Jadi karakter manusia itu yang paling kuat di sini. Mata kiringannya lamun nyeri hate sok nyabakna jol ka dieu. Ya Allah, ya abdi cenah meuni nyeri hate. Jeung kitu, tara aya nu nyeri hate ka dieu tara. Kunaon nyabakan wae eta nyeri hate abdi teh. Lain ieu mah bunya nyabakan ieu mah ambeien. Nya moal aya punya sakit hati nyabakan tuur moal aya. Cobi nya anu jangar moal aya menyebatan gado. Tapi apa? Hadir. Setiap posisi manusia memiliki itu. Hebatnya. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, ini perkuat nu ieuna. Naon margina nu tadi, hate mah geus tepi awak mancat. Beungeutna goreng tapi hatena bersih. Aya nu beungeutna alus tapi hatena kotor. Nya anu riweuh mah nya beungeut goreng. Nya hate kotor, riweuh eta mah. Nya ningali nanti teh sumang. Naon sababna? Sabab apa? Karena Rasul menyampaikan mayakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Naon anu katingali dina pameun teu eta teh gambaran hatena. Moal bisa dibohongan. Ibu, bapak,
lamun ayah sahabat gaduh masalah, saha we nu gaduh masalah berat, anjeunna lamun hoyong tepang jeung Nabi, kemudian dia berjalan baru melihat wajah Nabi, itu sudah beres masalahnya. Eta hebatna Rasulullah. Jadi Rasul mah lamun aya jalmi gaduh masalah, nemen ninggal pameunteunna we jo langsung beres masalah. Tim kuring hese nepikeun ka dinya. Jelema lamun panggih jeung urang, neme ninggal pameunteunna jo plong masalah teh. Sok cobian ibunya gaduh masalah, tingali beungeut salaki. Kira-kira beres masalah atau namahan masalah? Malahan salaki teh diusir, tong ka dieu cenah horeang nengko beungeut cenah kitu. Bapak ge sami, kenapa? Ketika bertemu dengan istri sama, itu akan menurunkan kadar-kadar. Dan ternyata apa yang menyebabkan orang punya masalah melihat wajah Nabi, itu setengahnya sudah beres dan itu sudah bersih. Malahan masalah teh jauh beres karena Rasulullah bersih hatena. Dan jelema mah lamun beres hatena, energi teh katarik atuh. Jeung jelema teh nu gaduh masalah teh joplong we. Ieu mah papangih teh jeung ustaz teh ngadon namahan jangar. Asal ini hoream papangih jeung ustaz eta ngadon nyeri wae sirah gitu. Berarti ada problem, ada apa? Ada sesuatu. Kenapa? Karena tidak bisa dibohongi. Lamun goreng pikiran jeung goreng hati nu paling berat. Kenapa, Bu? Pak, kekuatan hati itu ternyata 70% daripada kekuatan pikiran. 5.000 kekuatan hati itu lebih hebat dibandingkan dengan pikiran. Jadi hati mah perasaan mah lebih tarik. Begitu. Makanya di sini akan saya jelaskan ciri anu hatena sehat jeung nu hatena kotor. Nu kahiji. Orang yang hatinya sehat, dia menyayangi. Orang yang hatinya kotor, dia menyaingi. Tinggal, namun jelema bersaing, itu artinya kotor hati. Namun jelema bersih hati, aduh alhamdulillahnya batur abdi, saingan abdi. Nah itu, tinggal gitu, udah gampil. Ya, ibu bertemu dengan teman. Apakah ketika ada sesuatu pekerjaan yang sama, ibu masa bersaing atau merasa teman kita? Tinggal baca we hate urang. Sia tah jeung dagang ieu sunanon sana si koneng kan abdi ge dagang keun bae atuh tong jadi saingan. Ngadoa we ka Allah mudah-mudahan ya Allah abdi payu itu payu kitu kan doa leuwih cepet tadi daripada urang nyewakan dagang nasi koneng. PSK pedagang sabun koneng. Iya. Dan coba ibu, ayo nu dagang ieu kan bae doakeun we atuh nu sarua ge. Kenapa? Jangan merasa persaingan. Kenapa? Karena kalau merasa bersaing maka aya nu kotor dina hate. Sakitu we diajar mah tong tarik teuing nya. Ya. Aya tatangi jo langsung nyieun imah anyar. Oh, tinggali bapak su. Geus nyieun imah deui urang hapeun we ngechat imah. Tinggal di Batu mah senang ngaromak urang mah bener we ngechat cenah. Atuh keun bae atuh Bu. Da itu mah milikna ge beda atuh. Atuh salaki atuh mampu ngechat sakitu we atuh. Keun bae itu nu ngaromak urang nu ngechatna. Nah, tinggal gitu. Dan maaf Bu ya, kenapa perasaan perempuan lebih dominan? Lamun aya nu teu sarua jeung urang, aya nu sarua urang sok aya nyel hate asa saingan. Da istri mah leuwih dominan perasaanana, hatena leuwih dominan. Lalaki mah henteu cuek. Lalaki mah cuek Bu. Lamun aya lalaki leuwih kasep ngaliwat, da lalaki mah jarang merasa bersaing. Naon sababna? Karena dia apa? Keun bae dan naon sababna? Da tidak merasa bersaing, tapi awewe mah henteu. Kadang-kadang urang keur diuk aya awewe leuwih geulis jo. Terus mun ditingali, jangan kitu atuh keun bae beungeut itu. Nah, urang mah tinggal kieu, oh berarti itu masuk ka skincare. Wios abdi mah kieu ge dan abdi mah non ngangge press care kan tinggal gitu. Ya, kenapa? Lagi-lagi logika Bu, jarang perasaannya bermain. Makanya perempuan kalau dia tidak belajar dan dia itu tidak ngaji, maka yang bermain atau perasaannya. Maka kalau dia atau belajar dan dia mengaji, perasaan itu hilang. Begitu. Istri mah kudu loba aktivitas. Model pamaget punten Bu. Lamun pamaget dianggo cicing loba pikiran, tapi lamun pamaget dianggo kegiatan, pikiran jadi turun, jadi ringan sakitu. Mata lalaki mah antep sok, ngalah teu loba pikiran. Sana lumpangan ka mana we asal balik deui ka imah. Daripada ulang-ulang sok ibu mikir we. Da naon sok da loba pikiran. Bapak sia cicing tong ka mana sok di dieu ngarasehat. Kieu ngahulang. Lain sehat atuh dengar kalong.
Kalau ibu-ibu kalau dipakai ngaji, dipakai belajar, ini perasaan gila. Oh, dianggap kieu. Da teu aya perasaan teh nya. Tapi engke begitu ka bumi ngahulang perasaan lumayan. Ya, mata ngaji ka ditu ka dieu. Kenapa? Untuk apa? Nah itu, kenapa? Karena emosi berkaitan dengan pergerakan manusia. Yang pertama, yang kedua, hati yang sehat dan bersih dia mendidik. Tapi kalau hati yang kotor dia membidik. Ini kan kata Imam Al-Ghazali, dia menyampaikan, tingali we jelema mah lamun hatena ngadidik jeung batur itu hate bersih, tapi lamun hatena membidik hayang batur teh buti karelep tah eta teh jelema kotor hatena. Tah hate nu bersih mah bu tinggal nu sehat mah kumaha ngadidik lamun itu teh bisaeun bere ku urang elmuna. Itu atuh da moal kanon moal kaalihkeun rezeki moal. Sok ibu bisi gaduh resep naon bikin ka batur moal binah moal rezekina anger we payu duanana dagang mah nya tapi urang sakapeungkit tong dibikeun cenah naon ilmuna mahal moal insyaallah. Kenapa? Karena Allah kalau dia mendidik hatena bersih rezekina ge balik kurangan ku Allah. Artos nomor 2 kan Ustaz pernah menerangkan aya nu masihan tingali resep kumaha ngieun sate barangi eta mah persis da itu nu dagangna payu sing rek dagang sate di Bandung elmuna dipasihkeun dugikeun ka geunah persis begitu. Begitu dagang di hareupeun imah, bea ku budak. Budak haben we geura ngadaharan sate. Bapak ngeunah cenah bapak, eueuh batian. Teu da beda keur ngan 20 tusuk bea ku budak bu 18 tinggal 2. 2 teh keur nu ngageber bea we. Asing teh 2 poe teh be 1000 teh batian. Cek Allah teh Ustad nyage elmuna sarua anger we moal bisa nyai nganu itu tinggal ibu elmuna dibikeun sadayana persis rasana tapi cek Allah teh wayahna we dari rezeki keur itu keur Ustad mah moal kabayang lamun sim kuring dagang sate terus payu di Bandung sigana moal aya nu ngulem ngaji era rek ngulem ngaji lagi da jadi tukang sate tah eta dari rezeki mah. Sok ibunya tinggal aya nu dagang surabi di payu teh tinggal urang teh ditempo we rek diturutan rek dagang belah ditu begitu datang belah ditu urang lain payu ngadon jeung citakanana ruksak naon sabab haben we dipanaskeun eueuh nu meuli nah kan bae dari rezeki nu itu atuh urang mah bu rezeki masing-masing makanya didik. Jangan membidik. Kalau dididik hati bersih. Kalau Anda membidik hati Anda kotor. Nomor 2 dah. Nomor 3. Kata Imam Ghazali, hati yang sehat dia merangkul, bukan memukul. Kan itu kata-kata Imam Ghazali ya teh. Langsung diceramahkeun ku ustad-ustad. Ya, hati yang bersih merangkul, tapi hati yang kotor memukul. Ya. Tadi gabrung ningeunah kana hate nya nu tadina urang teh teu bisa tuan sobiknya gaduh rerencangan 365 rangkul unggal poe moal nyangu-nyangu giliran we tingalinya engke teh urang teh balik deui 365 teh ka nomor hiji deui menikeun make hadieu deui geus sataun padahal urang teh mapai 365 sok kabayang da ibu moal nyangu-nyangu sok geura layadan babaturan mata cing loba batur rangkul batur teh ngalah jadi sobat lah tong dikitu engke naon jadi musuh kenapa adi klan rai raka ge tinggal bu dipukul mah ngajauhan padon golidol qalbi melan paduk min hauli kalau Anda kasar maka Anda akan menjauhkan hatinya tapi lamun pabima rahmatin minallahi lintalahum lamun anjeun dirangkul mah moal lileuk geura hatena lamun aya nu ngewa bere geura lineuk hatena sakitu ngewa teh bere we engke ge lineuk nya lihat anjing bu pahamin ya anjing itu lihat walaupun dia galak tapi dibere mah anjingnya cicing malahan mah anjing bakal ngajaga ka jelema nu sok merek sakitu we anjing we lineuk tingali kok mau jelema bere we ku urang usan atos dibere tapi kasar we ka abdikeun bae engke ge kahartieun sakitu we engke ge kahartieun jadi dirangkul Pak ya ku ibu dirangkul budak rangkul dan ada sini saya rangkul lineuk hatena tapi lamun urang dikitu ngajauhan sakitu sia bau di sakolahkeun teh sia hoream sia mama mah jeung bapa ngabiayaan deui jeung sia ka ditu ini leungit budak rek neangan ka mana so
Punten Pak, Bu, sabaong-baong na budak nyeuna hese sakitu. Nya lalawora ngagedean budak tidak hese dalin ku urang. Nya ku ibu ku bapak dimomoy tapi angere anu ngagedekeun mah Allah. Budak geus badag baongkeun bae rangkul we. Kenapa? Anak juga punya hati. Saganak galakna murang kali anger hatena geus kolot hayang soleh sakitu. Simkuring ngobrol jeung copet di Bandung. Cing teh pet gitu dah copet. Nya kumaha ayeuna we kumaha jabatanna da copet nya dipanggil lagi pet we. Model dukun punya kan dipanggilna teh duk. Lamun dokter dok. Jadi lamun ka dukun duk di mana gitu. Lamun dokter dok teh ya pet gitu. Kumaha sih teh? Pak Ustad cenah abdi mah mun bisa mah budak matong nyopet. Kahoyong mah budak mah cenah soleh we jadi ustad. Tingali Bu Pak punten bisi teu percaya copet wae budak mah yang jadi ustad. Ari bapak cing teh ridho engke lamun diimaman ku budak bapak ditukang jadi copet nya cenah ku abdi insyaallah mudah-mudahan abdi teh cenah saleh ka akhirna tuh tingali. Jadi hate mah moal bisa dibohongan. Budak bapak dan doraka budakna mah anger we ingin saleh. Makanya Abu Lahab begitu dia ngobrol dengan istrinya, mudah-mudahan we cenah budak urang teh anu saleh hiji we cenah nya naon mudah-mudahan bisa ngajait urang ke di akhirat gitu. Karena apa? Karena Abu Lahab tahu dia akan menjadi penghuni neraka. Tapi dia berharap anaknya ada. Dan ternyata Abu Lahab ngadoa ge aya gidingan aya putrana nu soleh namina Darrah. Begitu. Eta hate jelema mah. Ya, itu yang keberapa? Sok rangkul. Nya, pangajian rangkul ku urang. Entong dikitu. Tong kadieu cenah. Di ditunya, tong ngaji di dieu. Ieu mah khusus ke urang legok loa. Entong pan di dieu teh nu ti baleena aya nu ti daya kolot aya nu ti Pangalengan sarumping ka dieu rangkul ku urang ngarah apal mana legok loa teh tuh nya ibu hiji waktu ka Pangalengan juga ditu ibu hiji waktu ka mana ka Banjaran juga ditu rangkul ku urang jelema nu dirangkul mah sok mere jelema nu dipukul mah sok maledog kartos ada ieu mah ilmu jiwa mah Bu ieu mah lalawar lamun kuliah teh S4 ya dosenna nu kieu mah da nya hese dosen lagi ngajar lagi nya ieu mah S4 balik di depan urang teh gelarna teh loba nya teu pararugu gini nya nah eta nu kaopat ciri hate yang nu sehat saur Imam Ghazali membina bukan menghina ngabina jelema mah kudu naon da moal aya nu campur mah sok geura ibu bapak. Kenapa? Orang sholat saja beda-beda. Ingat. Anu lebet ka masjid teu sarua, aya nu takbirna kieu, aya anu geura tingalinya sholatna teh asa kainget. Keun bae binaeun nu kitu teh. Entong hayang sampurna kabehanana. Malahan jumaahan ge punten banyak jumaahan kan nu datang teh aya nu pangheulana, aya anu eta mah geus robana kerek torojol. Malahan aya nu leuwih naon manehna mah geus salat kerek torojo malahan aya nu ngelol hungkul balik deui we eta nu kitu teh binaeun eta teh entong kenapa jangan dihina geus lah lamun jumaahan kitu baralik cenah tong jumaahan deui nanti lila dia akan benci ke mana akan benci ke masjid akan benci kepada ajarannya entong kieu we da jelema teh beda-beda Pak ukuranna teh saya tidak bisa menghalangi orang punten bukannya panjang jawi teh tinggal ibu nu ngaji rupi-rupi eta ge teh sarua kabehanana aya nu ngaji teh naon neangan etana konsumsi aya gitu eta mah geus menang konsumsi balik we gitu akeun bae nu kitu ge sakitu ge lumayan aya deui anu kumaha hoyong ningali mana saragam nu anyar engke rek diturutan aya tapi ada orang yang dia betul-betul thalabul ilmi kenapa karena manusia lolobana binaeun lain hina saya harus memilih jamaah. Entong baik sok ngalumpul we di dieu. Nya punten rek nu beunghar anu sangsara anu sukup sakitu ngahiji kabehana di dieu. Bu rek nu pinter rek anu belet anu loading sok ngahiji kabehana. Naon sababna? Da ilmu mah kudu karasa ku sadayana. Ya, dan saya tidak akan memilih jamaah. Oh, Ustaz cenah menjadi pilihannya nu kinclong hungkul. Nah, tingali cenah anu rumeuk mah henteu teu. Sok ngariung di dieu rek nu kinclong rek nu rumeuk. Nah hiji di dieu da ilmu mah kedah dugi sadayana. Manusia harus dibina. Tapi kade binana dulukeun ka bina, entong diteruskeun. Bisi dibinasakeun ka dituna. Ya, tapi
manusia membutuhkan binaan. Kartos, jok, diajar ngabina. Murang kali ge ada tiasa langsung jual tiasa mapah bu, tinggal ditungtun heula budak gedebut deui nepikeun kabaret budak teh tingalinya aya nu buncunur taarna aya nu waosna coplok naon sababna karena dia butuh binaan dari kita. Nanti lama-lama dia akan bagus dan itu akan hebat dengan sendirinya. Kemudian ciri hati nu bersih mencerahkan dan ciri hati nu kotor memurahkan manusia. Selalu mencerahkan orang. Teu ngamumurah jelema. Jalmi teh nepikeun ka aya nu kieu mung papang di jeung eta mah naon abdi teh ni asa direndahkeun wae cenah asa dimurahkeun wae da leres atuh Pak da diemut-emut Bu ngurus jelema jeung ngurus sato da murah keneh jelema atuh dugikeun ka kolot teh mata ku usah sok diterangkeun tinggal ibu tinggalnya murang kalih mah orok aya nu ditawar 250 juta tapi lamun orok ngabadagan terus jadi aki-aki jeung nini aya nu nawar mah moal aya nu meuli aki-aki. Sok ibu si perjogi aki-aki aya 5 di bumi. Bisi bade tuker tambah moal. Tapi tinggal Pak ngurus domba mah tinggal leutik murah 100.000 ngabadagan begitu dia sudah dewasa mahal. Dugikeun kaya domba hargana 250 juta. Aki-aki aya 250 juta. Bu. Nyage katinggalinya kurang cenah ieu mah cenah tingali aki-akina ge hebat pinter anger we geus aki-aki mah sarua. Ya, kenapa? Karena itu. Ibu, Bapak dekati orang yang akan membuat kita cerah dan jauhi orang yang dia akan memurahkan kita. Tong deket lain tong wawuh, tong deket teuing anu sok ngamumurah urang. Da Bapak Ibu teh ieu teh mulia ieu teh nya. Nyage pada melan biasa-biasa tapi mulia naon sababna urang boga ilmu anu dibikeun ku Allah nepikeun ka jalmi teh terus naik darajatna. Kenapa? Sakali deui kusa diterangkeun jelema loba duit bakal diudag-udag ku jelema tapi jelema boga ilmu bakal diudag-udag ku duit sakitu we. Kartos sok ibu bapak cing loba ilmu diudag-udag ku duit tapi loba duit diudag-udag ku jelema. Tuh Pak Haji loba duit jong ngagimu jelema nah guduk di dinya nararagog ieu nya rek nu nginjem rek nu menta wah pabeulit da bongana loba duit tapi loba ilmu mah teh jalmi teh Pak Kiai ieu abdi nyanak beas Pak Kiai ieu abdi nyanak non enog itu abdi nyanak susu naon sababna loba ilmu eta we sakitu matak budak mah Bu entong diwariskeun harta wariskeun ilmu diwariskeun harta mah sok pasehat tuh cenah ieu keur budak nomor 1 nomor 2 nomor 3 pasea engke keur aya indung bapana menurut begitu teu aya hiji waktu budak nah abdi bagianna sakieu bisa jadi pasea nepikeun ka aya lanceukna bisa ngabunuh adina kenapa karena itu persoalan sok di bahanan ilmu pasea moal di bahanan ilmu mah kararantai we hararampang tinggal ibu di bawah ilmu mah da sim kuring nyanak ilmu da teu berat coba mun nyanak harta da berat atuh dina mobil nya tapi nyanak ilmu mah uihna nyanak naon tuh aya nu ngabahan purupuk aya nu ngabahan sambal oncom nya eta ge lamun tapi kan sadayana da kitu atuh sadayana ge kitu karena apa itulah kuncinya. Jadi harus mencerahkan orang itu. Ya. Ustaz kumaha cirina cerah gitu. Mencerahkan mah cerah. Tah tinggal matahari, can pernah ya matahari nguluwut. Kantos ninggal matahari ngurangan panasna henteu. Matahari mah tinggal beuki ka dieu matahari mah beuki panas sakitu we. Lamun beuki ka dieu beuki panas, begitu dia mengurangi apabila mu tenggelam, begitu aja. Tapi begitu bijil mah raos kenapa? Karena matahari selalu mencerahkan manusia. Mata lamun jelema kan kasinaran matahari dia kekurangan vitamin D. Kekurangan vitamin D apa? Nguluwut we kitu. Karena matahari selalu mencerahkan makhluk-makhluk yang ada di bumi. Sok aya tatangkalan teu kasinaran bakal pae nya ge kacayan Bu. Aya terus kapanasan wae teu kacayan karena hirup manusia mah kudu kitu. 4. Sabaraha hiji? 5. Alhamdulillah gini fokus. Bilih we pohon deui. Ibu nomor 1 naon? Tuh ulang. Ya. Nomor 5.
yang nomor genep nomor genep hati nu sehat selalu Imam Ghazali selalu mencari solusi, dan hati yang rusak dia selalu mencari sensasi. Tah nu bersih mah milarian solusi, tah bu nu kotor mah hayang aya sensasi. Meni diomong-omong gerak kerek ngencereng 2.000 kamu lamun 2 juta ya lamun teu ku abdi tah eta kan bahaya tuh. Da aya bapak ge lamun ku Allah teh dibere rezekina kumaha. Tapi jelema teh kitu. Lamun teu ku sim kuring mah beres eta teh. Entong kitu. Jamin ieu mencari solusi. Saya cerita dulu sedikit ya. Ini sebelum saya ini. Saya cerita dulu. Ibu bapak sumping ka dokter. Ya. Aya perawat, aya dokter. Tinggal. Bu, ahli medis anu bersih hate mah dia selalu mencari solusi. Tapi ahli medis anu goreng hate, dia bukan mencari solusi, tapi dia akan mencari keuntungan dari pasien yang datang. Pak, dupi banyawat abdi naon? Ibu mau muali lagi mau. Jelema teh nu tadina jag-jag do ngalat ka teh we kieu. Tadi teh ti bumi teh atuh da jag-jag atuh kana motor. Begitu ibu ieu teh teu alami ieu mah cenah. Nu sanes mah ieu teh 2 sasi ge tos teu aya. Sakieu mah ibu mah kuat we cenah. Ting boga ilmu naon cenah ibu. Coba Bu, dibejakeun. Itu kieu akhirna kumaha jauh diu we dina kursi roda. Ngalempreh we kieu. Tah geura nu tadina jag-jag jadi ngelain kieu. Dikiekeun ibu kiekeun apaan tadi abdi teh cenah tereh maot geus sakalian kieu nya daripada dijag-jag angel we cenah kitu. Tapi begitu ada orang yang datang lalu ahli medisnya dia hebat hatena gitu. Ibu bapak Allah nu ngadamangkeun mah sim kuring mah masihan landong we sok cing sumanget mudah-mudahan we didamangkeun ku Allah. Dok ari abdi panyawatan naon teu kedah diemutan pokona mah urang diubar we itu bagus da jami teh nu tadi naripu kieu tadi coba kieu atuh nu tadina kana kursi roda eta kursi rodana langsung pohon jauh ngegeridik kan itu. Kenapa? Ada yang begitu. Saya pernah ke rumah sakit bawa jamaah nu tadina jag-jagna motor begitu. Nah medicana ka dieu atuh cenah ieu teh lain ta tadi ieu mah kudu dirawat jo. Kieu langsung mun jo ngagoler di IG teh jo digolerkeun we. Da eta jo ripuh atuh awakna. Ieu panas, ieu ditensi 170. Nah jadi tadi teh di bumi teh 120. Itu hebatnya itu. Kenapa? Orang harus cari solusi. Pak Ustad, abdi teh bade icalan teu gaduh moda. Kusim kuring kumaha? Nya ulah dikepeun ka ditutup atuh pikiranna minimal kumaha. Ibu ari abdi mah gaduh mah henteu ngan urang hubungkeun we ka jalmi mudah-mudahan we Pak Haji nu kitu mah gaduh rezeki henteu ku abdi didoakeun. Tah eta solusi. Cobi lamun kieu boro-boro manis yang urang geus nari dagang gitu boga cenah entong kitu atuh ya entong kitu tinggalnya ieu mah keun we wios diterangkeun ku ustad lamun warung sok aya ngamen gratis kade bisi kabaca ku tukang ngamen nu ngamen geus calangap maca eta balik deui teh padahal mah da moal tamat nyanyi ge da tara-tara ramat nyanyi ge bere kurang 500 doang ngaleos da eta ge kumaha mere 500 ya nyina teh ya aku kerek bere 500 geus judulna teh aku we teh nang begitu maca kieu ngamen gratis gitu saya ngobrol jeung tukang mancing teh lamun ningali tulisan ngamen gratis kumaha dina hate abdi mah ngadoakeun tong payu dagangna kitu tong lah cabut we lah urang mah da moal naon moal sakitu we bumi ditulisan ngamen gratis karunya keun bae da moal minta gede moal. Nang lamun ngaruksa ka urang tinggal laporkeun sakitu we. Lamun ayeuna da moal naon moal. Nah ustad cenah kade Bu nu kieu teh ilmu hate nu kieu mah moal kaharti kudu kal saliwat mah. Kenapa? Karena orang itu sebetulnya cari rezeki dari situ. Da cari rezeki dari situ. Matak mah ubud dan punya kunin cuma lamun anu ngamen ngahaja dibukakeun pantona teh gerbangna teh buka hayang maca hayang ningali gitu dibere duit 2000 dipangmeukeunkeun cenah diajar budak sodaqoh nya sok cabutan nih nu aya ditapal-tapal kieu nya tidak kasbon kan mohon tidak menerima kasbon tidak menerima kasbon
Kade anu rek nganyuk dol ngahulang. Tuntunan neangan di warung anu nganyukeun. Tulisan nu ngaranyuk sok daratan ka dieu sakitu we. Moal teh murudu ga sok. Nya tinggal anak didoakeun kudu nganyukeun nya Bu, kudu namutna. Mudah-mudahan ibu cing babari rezekina teu ti abdi ge ti saha we kitu atuh ya. Tapi nu eta mah ulah waka bisi piomongan. Ya, begitu. Ibu, tong boro-boro jalmi sato ge sok maca. Tinggalnya jangan buang sampah di sini. Rada ngeunah dibaca. Terima kasih tidak buang sampah di sini. Da ngeunah kana hatenya. Tapi joge nu ngabuang sampah di dieu monyet da moal ngeunah kana hate. Kumaha lamun kabaca ku monyet? Nya ceuk monyet naon jol nyalakeun abdi cenah. Padahal monyet mah tara ngabuang sampah. Nang urang dikitukeun jalmi teh anjeun teu ngeunah kitu sakitu ge enteng hate mah. Saur simku di tina tulisan we hate mah jol nyambung sakitu we. Ya, ibu jol nyambung. So kira bapak di kamar tulisan anu positif dan nyambung kana hate. Mudah-mudahan saya bisa ke Mekah. Mudah-mudahan saya bisa umrah. Tulisan teh di kamar teh, lain dina kamar teh. Haben we tinggal ibu non ieu, non di semua isim sok jampe di tulisan kabeh. Tuh, ya. Awas anjing galak. Anu bisa maca saha? Anu bisa maca eta saha? Ari anjing itu bisa maca teh. Anjing mah ngageuleuyeung we. Eta teh keur saha nyebutkeun awas anjing galak teh. Da lain keur anjing. Keur saha? Keur jelema. Nya. Da anjing mah da ilah sakolana maca eta. Kenapa? Karena setiap apapun itu akan menjadi energi bagi kita. Makanya cari solusi. Kemudian hati nu bersih mah membutuhkan. Hati yang kotor meruntuhkan. Nu bersih mah butuh jelema sok hajat geura sorangan dari bantuan ku tatangga dari pu nya anu nyiksik wortel anu nyiksik ieu aya nu lalajo nu nyiksik aya nya kenapa semua orang butuh tapi kalau dia meruntuhkan moal abdi mah teu perlu jelema ku sorangan we nu kieu mah sok lamun maot sok maotna mah nya bu sok lamun ayeuna mun maot anjeunna teu butuh ku jelema cing kumaha lamun nu ngamanian mah nya mani sorangan ya ibu teh aya nu ngapanan di baju sorangan ya kemudian teh aya nu nguburkeun dikubur sorangan enggak bisa kenapa manusia itu saling membutuhkan satu dengan yang lainnya ustad wae bede ceramah peryogi jamaah coba ayeuna jamaah na teu sarumbi ustad teh cileuweungan sorangan era nya dibayar sabaraha ge anger daerah tuh. Tapi kan ayah ibu, ayah bapak anu nguping, ieu saling membutuhkan, bukan saling meruntuhkan. Kenapa? Jamaah semua adalah doa bagi saya, energi bagi saya, dan saya juga itu bakal jadi energi bagi semua. Cili butuhkeun urang. Sanes cili runtuhkeun. Ibu kadieu kanu naon? Kanu angkot, engke dieu tong kadieu nya. Khusus ieu mah pangajian anu kange pajero. Anu padedat di jero mah tong milu ngaji. Tidak begitu. Semua saling membutuhkan. Paham? Lamun aya nu njebatkeun cabe lada teu kudu diomongkeun. Da emang cabe mah lada. Asun meni es teh tiis teu kudu diomongkeun, da es mah tiis. Nya, emang lamun es hangat kakara ibu kudu curiga. Lamun aya cabe teu lada kudu curiga, ieu naon jerona? Ada dituang cabe jual lada mah, cabe teh meuni lada, atuh geus kumaha? Urang mah sok ngomongkeun anu emang geus kajadianna kitu nya. Tabak es teh meuni tiis es, ari geus kumaha? Mah nya ya es panas. Nah, jadi manusia itu harus saling membutuhkan. Kemudian ciri hati anu bersih menghargai, ciri hati anu kotor melukai. Ya. So, jangan melukai tapi hargai. Ada caroge dihargaan beres. Bageur salaki. Lamun salaki teh dihargaan lumpat hatena. Subarang beuli teh cing ningali heula nu kieu dibeli. Atuh hargaan ku ibu. Prage meuli ieu, meuli jeruk kasem dicarekan eta.
Muli jeruk teh atuh cenah tingali heula muni hararasem kieu. Ari salaki apal harasem jeung teu. Nya. Sok patarosan disimkun ibu nyarekan saha ieu? Nyarekan salaki, nyarekan tukang jeruk. Nyarekan jeruk atau nu ngemelak jeruk kan teu apa? Ibu teh bapak keur nyarekan Allah eta teh. Tong nyarekan teh apaleun atuh da ti bumi mah ieu teh atuh hoyong nama jeruk teh hararasem. Ngan begitu karoro ka bumi nah hasemkeun wios hargaan we atuh. Ya. Tinggali atuh sina boolna mun meuli jeruk. Naon urusanana bool jeruk? Tah sen lamun boolna ge sok aramis. Ari ibu. Ari salaki apal bool jeruk di mana? Ya. Coba ku ibu geura. Sakit doa enteng. Ya, begitu. Ketika ada sesuatu yang dibawa oleh suami kita, ini bukan ke suami dulu, bapak juga harus mengerti. Ketika dibawa oleh suami kita, saeutik keun bae, alhamdulillah bapaknya. Aya rezeki, ka mana cenah saeutik deui? Ieu ka mana cenah eueuh? Ulah kitu. Naon sababna? Eta teh bisi urang teu kahargaan. Alhamdulillah ya ayah, bawa segini juga. Begitu si jeruk asem ku urang teh ditedah, dituang jauh kitu. Alhamdulillah ya Allah, siang geus lila teu ngadahar jeruk asem. Mamah teh jeruk asem teh 2018 eta teh eta ge nuang tai ucing nu terakhir teh. Ayeuna mah jadi apa jeruk asem teh kieu. Sok geura isuk jol kieu cek salakina teh. Anjing urang meuli 5 kilo nu hararasem. Kan ibu kan enteng. Hargai dulu. Alhamdulillah banyak hasil-hasil jeruk tuh. Sakit tuh. Bapak juga ketika ibu masak lalu ada sesuatu yang kurang, hargaan. Ya. Karena kita sebelum menikah ingin membangun rumah tangga, bukan ingin membangun rumah makan. Gitu kan? Mun bapak teh pan komitmen jeung ibu teh lain teh ingin rumah makan. Ingin rumah tangga, kita siapkan rumah tangga. Engke lamun aya ami asin teukeun bae. Mending ararasin na masak teh cenah begerenya. Naon urusanana? Da korong ge Bu asin emang anu loba korong keur balalger gitu. Lamun asin naon urusan apa jeung beger sok. Lamun asin amun amis naon? Cenah loba pikiran amis wae. Tah lamun hasil udah tinggal di sana. Wah itu kabehanana. Keun wios. Alhamdulillah. Tah eta Bu bapak nikmatna jalmi. Makanya kalau ada orang yang kemudian hatinya keras, hatinya kotor, maka doakan oleh kita. Doana kumaha? Allahumma syakhirli. Coba sebutkeun namina. Awas bunyi. Punten lamun ngadoakeun hiji jalmi sebutkeun namina terus sebutkeun bina kanggo naon ngarahatena langkung nyamuk. Ya Allah sehatkeun Ustad Ucu kade da loba Ustad Ucu teh nu mana. Kalau ibu tidak tahu binnya bayangkan orangnya. Betul Bu, bayangkan orangnya supaya nyambung hati urang jeung doa eta. Kartos aya murang kali ya Allah, solehkeun pun anak. Bayangkeun murang kali pamunteun, sambungkeun langsung ka Allah. Tah eta hebatna ngadoa. Allahumma syakhirli sabatkeun. Ya Allah, lineukeun hate jalmi nu itu. Kama syakhorta Fir'auna li Musa, saperti lineukna Fir'aun ku Nabi Musa. Ataupun kemudian walayin qalbahu, ya Allah lineukeun hatena cenah. Tadi tundukkan dia itu. Ya walayin qalbuhu, ya Allah lineukeun hatena. Kama laginta al hadida li Daud. Sapertos engkau ngalineukeun anu tadina besi ku Nabi Daud. Kan ku Nabi Daud besi jadi kitu tah. Ibu ngadoa kitu. Allahumma syakhirli sebatkeun namina. Lamun ka caroge sebatkeun caroge. Ya Allah. Allahumma syakhirli ya Allah. Pun lanceuk nu namina ieu. Tundukkan hatinya. Walayin dan tundukkan lindekeun hatena. Sok suhunkeun ka Allah. Nya, kalah teu keras wae. Ya. Kenapa?
fa inna nasyatuhu qabidah, karena engkau yang menarik ubun-ubunnya, wa qalbuhu biyadik, dan engkaulah yang memegang hatinya. Mata suhunkeun ka Allah, entong disuhunkeun ka jalmi. Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah, eta we bahan ti Imam Al-Ghazali didugikeun ku Ustad nafsirkeun surat Al-Baqarah, summa qasat qulubukum min ba'di dalik fahiya kal hijarah aw asyaddu qaswa. Jadi lamun jelema geus keras hatena leuwih teu astibatan batu. Hese dinasehatan, jauh di pangeran, milarian rezeki sok salah lengkah. Urang mah nyuhunkeun ka Allah, mudah-mudahan keluarga urang cing lalineuk cing lalembut hatena. Tah sakitu atur nuhun, insyaallah kita pangdi sanes waktos, mudah-mudahan ku Allah dipanjangkeun iswa sadayana. Alhamdulillah hari ini saya ke Cibiuk dan nanti jam 9:30 saya di Caripil ya, di Ciganjur ya. Jadi ini bagi ibu yang ingin melanjutkan kajiannya silahkan, masih ada beberapa tempat yang saya akan temui jamaah, insya Allah dipertemukan kembali dengan saya di tempat yang lain. Ibu mudah-mudahan cing sarehat sadayana, cing arageun milih, cing paranya miswa husnul khotimah, murang kalina cing saroleh. Sakitu anu kapihatur hatur nuhun ka Masjid Jami'at Taufik, mudah-mudahan cing langkung makmur masjidna, langkung berkah rezekina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.